Di Atawazun itu tos kakuping secara motivasi bahwa darurat karena berkaitan dengan keselamatan anak. Kemudian di beberapa sekolah bahkan ada memang anu geus dewasa mah seperti SMK pi lamun dikaluarkeun teh Jumatan teh teu baralik di ka sakola. Nah itu bagian salah satu alasan yang memang itu bisa diakomodir, sangat bisa diakomodir. Ya, karena sekolahnya full day. Jadi enak pi sekolah teh full day. Cuman tetap elek ku santri mah full year, full 1 tahun. Namun enak libur baju lah atuh. Nah, baju mah libur ke. jadi ketika Atawazun Islami kitu mah jadi urang karae kabeh. Ngaroban teu ngarekayasa hukum anu geus. Nah, ketika ayeuna Atawazun nyuhunkeun pandangan, itulah ieu mah dipandangan geus. nyuhunkeun pandangan. Ya. Nyuhunkeun pandangan terus nanti meureunnan untuk solusinya seperti apa. Nu pertama kieu. Ieu ada konsekuensi ketika Atawazun ngadirikan Jumatan. Punten yang diparatoskeun. Nu pertama ku abdi secara dianalisi karena memang kan Rasul fikih itu at-ta'ammul. Jadi modal untuk fikih itu adalah riset, penelitian tasawur, al-hukmu bi syai' far'un tasawur. Yang pertama lamun ayeuna ngadirikeun di Atawazun aya konsekuensi minimal 4. Nu pertama, ngadekeun Jumat status jalmina tidak masuk kriteria baik berdomisili tidak masuk. Nu kadua mukim pun tidak masuk. Bahkan musafir pun tidak masuk sebetulnya Pak. Karena konteks musafir yang dimaksud itu ketika misalkan jarak tempuhna jauh. Ayeuna kan kebanyakan ya jarak dekat lah. Teu aya musafatul qasri Jadi musafirin tapi teu mustawatin. Saparon ge saparon qasron deui. Jarakna dekat ka Atawazun mah. Oh, memang. Teu meunang ieu menjadi kosan. Jadi nu pertama lamun ngadikeun Jumat di Atawazun berarti nu pertama adalah bakal muncul Jumatan orangna tidak mustautin, tidak berdomisili. Oge tidak mukim, bahkan status musafir pun saparon qasron. Lamun memang misalkan seperti di penjara, di lapas ya, itu kan pendatang, tidak mustautin, bukan asli domisili di situ, tapi minimal di situ mukim. Mereka mukim di lapas atau misalkan di Pasir Gancleng karena ada asrama pondok pesantren, sekalipun tidak mustautin, bukan domisili di situ, tapi itu masih bisa masuk karena melihat kriteria mukim. Artinya geus mukim di pesantren. Ada beberapa ulama termasuk di Syafi'iyah, ulama Syafi'iyah, Imam Subki termasuk Imam Romli, cek Imam Romli, Imam Subki kalau memang misalkan ngadekeun Jum'ah khusus orang-orang sekalipun tidak mustautin, tidak domisili, asalkan mukim. Seperti ya pondok pesantren atau di lapas. Nah, asrama bisakeun. Itu tetap sah. Menurut Imam Romli termasuk Imam Subki. Sekalipun Ibnu Hajar itu secara mutlak cek Ibnu Hajar tetap kudu mustautin hakina kada domisili. Lamun santri ngadekeun teh tetap itu mah statusna hanya berarti pelengkap. Tetap kudu aya anu ngain ikut kana Jumatan anu mustautin. Tapi tetap aya kan Imam Subki, Imam Romli masih bisa. Nah, ieu mah kan teu aya asrama ya berarti lamun ngadirikeun teh teu mustautin, teu mukim, musafir ge saparon qasron itu pertama. Nu kadua, lamun di Atawazun ngadekeun Jumaah bakal muncul iqamatul Jumaah biman la yaqidu la yajibu. Ngadekeun Jumaah ku jalma anu teu kain iqod, bahkan kebanyakan mayoritas wala tajibu, sigana teu wajib Jumaah. Karena anak-anak itu tidak wajib Jumaah. Maka nu kadua sekali peratos ke nu kadua, lamun ngadekeun Jumaah di Atawazun bakal muncul deui konsekuensi ngadekeun Jumaah ku jalma-jalma nu teu kain iqod oge teu wajib Jumaah. Itu nu kadua. Nu katilu, ihtimalu ta'dudul Jumaah fi dalikal mahal. Anu katilu, kemungkinan besar ini akan muncul ta'adud Jumaah dina hiji kampung aya 2 tempat Jumatan. Ya sudah jelas kan kate lah. Pasti jamin kate. Itu nu katilu. Nu katilu bakal muncul konsekuensi kemungkinan besar dan ini sudah pasti Atawazunnya. Pasti ta'adud Jumaah ada 2 tempat di satu titik satu kampung.
Anu kaopat ihtimalu iqamatnya biduni arba'ina rajulan. Kemungkinan anu kaopat adalah ngadegeunana kurang ti 40 anu baligina ahrorin mustautinin nu masuk di kriteria wajib Jum'ah. Jadi konsekuensi anu ieu anu opat ieu sudah pasti lamun di atawajun bakal muncul. Sekali deui hiji ngadegeun Jum'ah teu mustautin teu mukim musafir ge statusna safaron qasiron. Nu kadua ngadegeun Jum'ah anu teu kain ikot bari teu wajib mayoritas. Karena sebenarnya anak-anak. Sekalipun tadi hampir 218 siswa. Nu katilu ihtimal ta'adud Jum'ah. Nu kaopat ihtimal ngadegeuna tanpa ayat 40. Maka menurut abdi lamun dianalisi tina konsekuensi nu ieu, nah baru muncul beberapa pandangan hukum. Nu pertama, sholatul Jum'ah bimakanin yusmau minhu nida. Nu pertama, ieu berarti standar madhab Syafi'i. Wayahna sok wae ngadegeun Jum'ah mah ngan milu di tempat anu kareungeut eta tempat adat. Ya kakak teh solusina. Itu sudah pasti sangat boleh dan itu silakan. Itu nu pertama solusina. Di madhab Syafi'i mangga. Jadi lamun aya lembaga pendidikan untuk mendirikan Jum'ah, maka kupingkeun di mana suara adzan datang kadinya lah ngadegeun Jum'ah. Itu nu pertama, solusi nu pertama. Karena ya jelas teu mustautinin teu mukim bari musafir oge safaron qasiro. Beda lamun ayeuna jeung mundang kapal, Pak. Karena itu kan mudi musafar, petugas kapal itu pasti salah lawasna jadi mukim, mudi musafar. Akhirna silakan ngadegeun Jum'ah. Engke anu penumpangna statusna berarti ngikut. Anu kadua, lamun misalkan tadi kekhawatiran masalah anak sok paur anu katabrak komo musim hujan dan sebagainya nu geus rada dewasa saeutik mah dikaluarkeun teh teu balik deui. Jadi itu lembaga pendidikan berarti bakal acak-acakan. Maka solusi nu kadua salat zuhur we. Komo lamun misalkan masjid kanteun teu muat, berarti solusi nu kadua salat zuhur. Salat zuhur entos. Karena untuk mendirikan Jum'ah itu terlalu sulit kriterianya. Berarti salat zuhur sudah selesai masalahnya. Itu solusi kedua. Nu katilu mungkin bisa salat Jum'ah ma idhoriman yang akidu wajibu. Mungkin nu katilu bisa salat Jum'ah mun hoyong-hoyong teuing karena tadi alasannya di samping mentarbiyah ngadidik budak jadi muroki, jadi tukang adzan, nu khotibna latihan dan sebagainya, atau mentarbiyah tata cara sholat Jumat seperti kumaha. Jadi di usia dini, di usia menengah terus memperkenalkan tentang Jumatnya. Komo lamun petugasna dibagi ka barudak gitu latihan. Nu katilu bisa sholat Jumat. Nah, cuman ieu ge lamun di madzhab Syafi'i pasti ngagunakeun kaulna kaul qadim. Kaul anu klasik waktu Imam Syafi'i mukim di Irak. Karena kaul jadid itu standarna anu pasti mutamad, kaul jadid itu pasti mutamad. Karena fasani nasihun lima taqaddama. Lamun gunakeun kaul jadid mah ieu teh tetep kedah 40. Nu dewasa. Kira-kira dewasa aya 40 jalmi teh? Ada. 17 orang. SMP itu usianya belum 15 kan. Jadi lamun urang udag secara pengalaman, masa ya urang kudu ngidentifikasi secara pengalaman ai maneh geus kaluar Cimandi can, masa gitu. 47 orang. Jadi pasti ngitungna umur SMP sabar umurna ya? 14 kan standar itu. Koreksi. 47 orang anak SMP. 17 orang guru. Oh, berarti 17 orang lu pasti. Guru mah pasti sebaleg lah. Ada masyarakat sama kayak Nah, gue pengen lah. Nah berarti lamun bade ngadirikeun Jum'ah, nu pertama ngagunakeun kaul qadim karena kaul qadim itu boleh mendirikan Jum'ah kurang dari 40 bahkan 4 orang silakan. Karena kieu memangnya lamun secara pendekatan logika gitu. Secara pendekatan logika. Nu pertama moal mungkin dina masalah bilangan Jum'ah atau ahli Jum'ah itu moal mungkin aya perdebatan ulama sampai 12 madhab, 12 pendapat yang lagi dicantumkeun. Lamun memang Rasul menentukan kudu sakieu tah anu Jumatan teh. Lamun aya hadisna secara sahih, komo hadisna sahih moal mungkin aya perbedaan pendapat para ulama.
ketika aya para ulama perbedaan ijtihad, ieu pasti teu aya hadis anu sore nentukeun tentang bilanganna sabaraha. Imam Syafi'i kaul qadim pun sebenarnya memang sangat logis karena kieu Pak. Syarat Jum'ah itu kan berjamaah. Syarat Jum'ah itu kan ketentuannya yang penting berjamaah. Tidak bisa dilakukan secara puroda, sorangan-sorangan. Lamun ayeuna pertanyaanana, lamun ayeuna seandainya aya imam sorangan, makmum sorangan. Komo lamun aya makmumna tiluan. Pertanyaannya eta berjamaah sanes. Berjamaahna jadi teu? Kategori sampurna teu berjamaah. Sampurna sekalipun imam satu, makmum satu, komo lamun aya tilu atau opat. Maka lamun tadi syarat Jum'ah kudu berjamaah, sedangkeun duaan oge itu kategori berjamaah. Kunaon make dipersulit kudu aya 40. Itu secara logika. Maka kaul qadim Imam Syafi'i silakan kurang di 40. Tapi ari di Imam Syafi'i kaul jadid kunaon menentukan 40 karena tidak cukup data masalah hadis, tapi tetap masalahna istiqro dan qoro'in nu disaksikan ku Imam Syafi'i dari semenjak awal beliau sadar menyaksikan Jumatan itu rata-rata lebih dari 40. Jadi anjeunna teu acan menakan meureunnan secara Jumatan kurang di 40. Sehingga itu jadi status dina fikih madzhab Syafi'i 40. Jadi lamun bade mangga ngagunakeun kaul jadi kaul qadim atawa ngagunakeun lintas madhab Abi Hanifah, tapi cek abdi lebih sulit karena dina bugia geus diterangkeun daripada lintas madhab lebih sulit engke aturan masalah wuduna, masalah bijami mutabarotiha, aturan Jumatan, aturan khutbah na kudu ngikutin madhab Syafi'i karena seperangkat kudu total madhab Syafi'i madhab Imam Abi Hanifah berarti. Lamun taklid ka Abi Hanifah bijami mutabarotiha kudu sadayana urusana madhab Abi Hanifah. Nah kumargi sulit cek na bugia lebih baik keneh mengikuti madhab anu kurang digeluti sekalipun kaulna kaul dhaif daripada kaul sahih tapi lintas madhab. Silakan berarti ngagunakeun madhab Imam Syafi'i kaul qadim karena tadi aya motivasi masalah urusan anak, keselamatan dan lain-lain, urusan pendidikan. Ngan meureunna tadi ge tos jelas sigana cekap. Cuman kan ieu teh Pak, masalahna kieu, sekalipun itu dewasa 17 orang itu gurunya kan statusnya teu mustautin, teu mukimi, teu cicing dirinya, teu iqomah dirinya, kan pulang ke rumahna. Maka sekalipun ayeuna bade ngagunakeun Jumatan di dinya taklid ka kaul qadim Imam Syafi'i atau lintas madzhab tetep kedah aya anu mukim orang dinya, komo lamun mustautinin minimalna 4 urang kedah aya. Ya, 4 urang. Nah, berarti bisa solusina ka madhab Imam Syafi'i kaul qadim. Kalau lintas madhab terlalu berat lah. Jadi kia pandangan dina fikih itu kia, punten kasadayana. Jadi orang kadang-kadang terkontaminasi dengan urusan teori misalkan ieu kaul mutamad, muqabil mutamad, aso, muqabil aso, sahih, muqabil sahih. Kadang-kadang urang sok ieu, rek ieu kondisina ieu nu kudu dipake kaul mutamad. Lamun kitu carana implementasi fikih lamun kitu rek ieu kondisina ieu nu mutamad karena lamun teu dipake kaul mutamad ieu teu meunang ngagunakeun di luar mutamad. Itu lain fikih sebenarnya. Karena pateh lamun kitu mah teu jadi solusi. Padahal nu bisa menentukan hukum itu kan situasi dan kondisi. Cek tadi oge bisa jadi ketika darurat mah tong boboro nyaritakeun masalah mutamad atau dhaif. Sekalipun misalkan ieu nu haram sekalipun berseberangan dengan anu hanam ai darurat mah kan tubihul dura Apunten Bang Sarap mangsa. Cobi Kiai Ahmad urang kate Kiai. Cobi selamatkeun heula. Iya. Kela ajengan terakhir. Anu terakhir solusina tiasa salat Jumat tujuanana li tarbiyah wa ta'lim sekalipun itu tidak ada udzur masalah budak ketertiban. Monggo cuman tetep itu hanya sekedar tarbiyah dan taklim, tetap kewajibannya kudu duhur. Jadi artinya duhur, mungkin lamun pada Jumatan itu sekedar latihan. Motivasinya latihan, artinya mentarbiyah, mendidik, taklim, melaksanakan. Masalah izin yang terakhir, salerosna MU itu tidak punya kapasitas untuk memberikan izin. Nah di dia ya di Madzhabul Arba'ah
Di antara mazhab nu opat anu memang syarat sah ngadekeun Jumat. Tapi di mazhab Syafi'i mah henteu. Di mazhab Syafi'i teu aya syarat sah anu ieu anu bakal dijelaskeun, termasuk di mazhab Imam Hambali. Di mazhab Imam Abi Hanifah, di mazhab Imam Maliki aya syarat, termasuk di mazhab Abi Hanifah, syarat nu katujuh ngadirikeun Jumat itu dianggap sah al idnul amu minal imam awil hakim. Jadi kada aya izin daripada imam, pimpinan daerah, pemerintahan, al hakim. Ya berarti lamun keagamaan ka KUA kapasitasna di situ meureun ti camat oge aya bagian keagamaanna. Jadi MUI itu tidak bisa memberikan izin. Jadi lamun bade oge nyuhunkeun izin pasti di dieu ka imam, ka pemerintahan setempat khususnya nu berkaitan dengan keagamaan ya pasti KUA. Gitu. Coba ti kate Mangga, mangga ti kate.